Ari derajat kanji menang. Kekaya kuna bukti non arti buruk sombong. Kata mustaqiran tetap ikol bihi dina hati alim abid. Ya roh ningali alim abid. Napsahu kana dirina alim abid. Koiran. Anu lewi halus min baru penurunan dian alim abid. Ila anau kajabasana alim abid eta yalisa hidup. Sungguh-sungguh alim abid wa ya tawadau tawadau alim abid wa ya falu migawe alim abid piklaman karena seperti pagawean jelma ya roh meningali iman beru kalian iman wa ya roh menului alus di nafsi di nafsi nama wa ada tari alim abid eta kolosal nyata numan-tuman seperti kolbi nate alim abid naun saja rotul kibri tangkal sombong walakinau tapi alim abid eta kotoa netek alim abid agusonahu karena dahan-dahan nasaja roh bil kuliah kalawan Asaniatu wali nomor kaduana eta yadhar doir naun dalika ibru ala afali kana pirang-pirang pagawean alim abid ditarofuni kukumulur til majalis na pirang-pirang tempat betakondumi jemilaan alal akwan ka pirang-pirang babaturan waidhari inkari ngadohirkan inkar alaman kajelma yak suru nulala warakman yaki dihak alim abid wadna dalika arif panghandap na idhar bil alim di alim eta ayus ngero malengos alim abid malengos ken alim abid hodahu kana pipi na alim abid inasi kajelma jelma tanau sapersena alim abid eta muridun ngabalir anggung tinas wapil abid dinu ibadah ayak busa eta mermut non wajuh benget abid wayak tobu nerut non jabinuhu palipisan si abid tanau sapersena abid eta munazihun bersih aninasi tijelma-jelma mustakbirun kotor lahum kanas ogot banu atau bendu lahum kanas walaisa jengte iya abid etaya lamu terang abid walaisa nte itu walaisa jeung teu eta ya lamun terangin sal miskin-miskin anal waro sena api eta laisa teu waro eta pil jabati dina tarang hatta tak toba sehingga legok ya jabah wala pil wajib teu dina beungeut hatta ya busa sehingga merenut wajib wala pil khodin tena pipi hatta yusiro sehingga ngabalir khodin wala pil rokbah tena punduk hatta tato toa sehingga tumbul rokbah wala pidaili jen tena tuntung pakaian hatta yudoma sehingga dikumpul kendel innamal waro tena api ketapil kum ngapirang-pirang arti wala Rasulullah SAW at-taqwa li taqwa ya tahuna dina ya tempat
Masaro isyaratan di Nabi lah sodrikan ada Nabi. Karena Rasulullah itu akroma ngamu akroma lo kalau ti pang mulia nama lu. Wat kokum pang takwa na kalki. Karena bukti Nabi eta osahum pang jembar na kalki na nana kuluk kena alatnya. Wat sarum pang loba na kalki na basaron somehna. Wat abas suman jem senyumna. Wan bisaton bungahna. Walidzalika kulantaran akromal hoki kolal haris bin Jazil Jubaidi sohibu rasulillah nujantan rancang rasul yuk jibuni ngagetkan ke abdi minal kurwa tina kori sahakun lu tolikin saban-saban musomea midakin roba syirin wa maladi anapun arian talqaw magian anjun kaladi bi basyarin kalawan bunga wayal kok kabangian lah di kanjen di abusin kan mut eta yamunu ngagong gorokan alaika kanjen eta yamunu ngagong gorokan ila di alaika kanjen di ilmi ku ilmu ladi pala aksara muga ulah ngalobakeun sallu Allah fil muslimin di muslimin misal kana pantar ladi walau kana lamun bukti sallu subhanahu wa taala tayarum mikariba Allah dalika kana takabur. Lama kolam wa ngadawu Allah li nabi ka nabi Allah SAW wahid jana hata limanit taba'aka minal mu'minin wahid ngahadapkan anjen jana hata kama gigir anjen liman kajal mahi taba'aka nuturut man ka anjen minal mu'minin waha ulai ladina itu jilma-jilma tayidaru tembong non asaru kibri tapak sombong ala sama ilihim dina pekertina iladina. Eta pahwalu maritingkah ladina eta aku lewi henteng nona lantingkana. Diman tinimbang jelma wariman etapi rotbat isania dina martabat salisa martabat katilu. Wariman eta ladianu yadaru tembong non alkibru sombong ala lisani kan lisan aman. Atta yanuahu sehingga ngajak ia kibru kaladzi ila dakwa kanana kumaku. Wal mufaro kumagungan wal mubaha tegesna kumagungan. Wa tazkiyatin nafsi ngabersihkan diri wa hikayatil ahwal inga hikayatin pirang-pirang tingkah wa makomati pirang-pirang tempat wa tasmiri singkil digola batil bari bikin ngelekin batur pilih minta ilmu wal amal izin amal amal abid dan apun hari tukang ibadah etapun sena abid etayakulu ngadau abid bimaro ditafahur dina ngasong ngakumagungan ligori kalian abid minal ibadih pirang-pirang abid. Man ari jelma eta hua itu goer. Wa marina eta malu amal goer. Min aina eta di mana zuru ari zuru goer. Aya tulu panjang non alisan ulisan pihin di goer ditan nakusi kana murangkeun kana murangkeun. Cuma yusni ngal ia abdi dalam nafsi kana dina abdi aya kurang ucap abdi ini sakuring. Eta lam uktir buka kuring mundu kada timiti anu wa kada jeng anu wala anamu tisare abdi alaila dinaiki peting watimu menamatkan abdi Al-Quran akan Al-Quran dikuluhirin nasuban poe wapulanu nari pulan ditayanamu sare pulan saharun na waktu sahur wala yuk siru tinggal obat kumpulan Al-Qirwata kan amak cakulan wa majin perkara ya jenu berjalan ma majrawu dina tempat berjalan ya ini lam buktir. Padu jakit terkadang ngabersih ke nabi nafsat dari nabi. Domnan dina carita na. Paya kulu ngucap abid. Kosodani ngamaksud kabi sakulan. Isuin buka gorengan pahala tak cilaka sawaladu anak napulan. Pawida dicokot non maluar tapulan. Au malu tak ringkulan. Au mata perkara ya jerawa anu berjalan nama jerawa na tempat perjalanan itu. Kosodan. Ya dahi ngaku si abid al karoma takana karoma li nafsi kedina abid. Wa ma mubaha tuan apa naik agung-agung abid etapu hari mubaha ikanu sena abid. Tala waqwal mentuh iba abid ma komen serta kaum isaluna sholat kaum bila yang aku putin. Koma ngadag abid wa sholat sholat abid aksarokan mengoba. Mimati nebang berdara kanan ukti abid etapu sholat abid.
Tapi wa ingkan ulah membukti kaum eta yasbiruna jadi kaum alal junud panalapan hayakal payukal lipu maksa-maksa ya si abid nafsau karena abid asobro kana sobah dia dibawa supaya bisa ngelekin abid ka kaum ya daru dohi ngai diru ngadohir ke abid tahu karena yeju kuat tahu karena kekuatan abid wa ajau jengah pesna kaum kadalikannya gitu wasolah yastadu banget abi bil ibadah ibadah khaufan kana sin ina yukola tina yang diucapkan non baru ilian abi dia tak abadu lu ibadah minu timan abi aku atali kuat minu timan abi bidinilah dengan Allah wa malalim mengapun hari alim kita penyesal alim kita ya tafakhor kumagungan alim ya pun mengucapkan alim ana hari kurim kita mutapan minu anu jalma anu nawar-nawar api lulung ngaturan kanil mutaliun jeung ningali ala hakai kana pirang-pirang akhirat. Para itu ningali abdi nasuyuh di pirang-pirang guru pulanan ka anu wa pulanan jeung ka anu. Wa mana risai ka anu ka anjeun. Wa mari na eta padolakan mundur ka anu ka anjeun. Wa mana risaha eta lakoe ka manggihan anjeun. Wa ma jeung ari naon eta labi anu sami tanu pingabdi ningali dina cerita dina hadis. Kudu zalika arisa kabena anna mutab mutab pan minu etaliusok girahu karena ngaliti ke dia alim buka goel bayu adimu ngagung ke nalim napsau kana dina alim wa amma mubaha tuan apun ayaku magungan alim etapowari mubaha tanu sena alim etayata itu sungguh-sungguh alim pil munadoro dina munadoro ayak liba ngeleh ke nalim walayu blaba tadi eleh ke nalim waya saru nyaring ngalim tulah lain sepanjang peting warna ukuran kita silih ulungin yang hasilkan pirang-pirang ilmu kita jamalu kegindingan ngalim biha ku ulung apil mahapil dina tempat kumpulan akal mudaror seperti debat wal jadal papaduan batas ini limarot ngalus ini barat batas jil alpan nyajakkan pirang-pirang lapan wakit jil ulung jil dua ribah dina raksa pirang-pirang ilmu nu aneh liat riba supaya ngamodel kenalin pihak ulung ilgo riba alal akron ka pirang-pirang babaturan waya ta'adamu kumagungan alim alaihim kaitu akron waya padu ngaraksa alim ala hadis akana pirang-pirang hadis alfadoha tegas ngalapan hadis wasa nidaha sanung sana hadis ataya rudu sehingga nolak alim alaman kajirma ahko'a anu nyalah keman bihadina hadis kaya daru doi non padlu keunggulan alim wa nuksan akroni jeng kurang kebaturan alim kaya prohu bunga alim mama apa samangsa salah sawai dun sauran minum di akron liar udah karena nolak alim alaika wahid waya suhu jeng nusah dan dia alim kaya suhu susah alim tidak asoba dimana ninaan bener iya wahid wahasana ngalus kenalin kopi hipatan karnasien min ayuro tinayen ditinggal ya wahid anau sana wahid ya tangatomu lewi agung minu tini mengalim pahada tahari iya pahada mana ya pahamnya fa'innahu yatafakharu fa'innahu yakulu fi ma'robi tafakhur kulu sakabehada ya ta'ala kul kibri ahlak sombong wa asarihi jentapakna kibri alati anu yusniruha ngabuahkan kan asar non atta ajus kumagungan bil ilmi ku ilmu wal amali jentu amal wa ana tamanna manarijal ma yalun kosong manan jami idzalika tina sakabena ieu ada awan badi atati sebagian dalik palaeta yang tinon sirikanya kuring eta minal ladhi tina anu aropanya waladi adil akhlakan ai alaq minati dari ladhi samian nguping ladhi kaula rasulillah la ya dulu marasuk al jannata ka surga sama jelma pi kalbu eta tena man mis kalu habati marisa timbang siki min hotalin tina sasawi min kibrin tina sobo
Hepa kumaha yas tadi menghitung-hitung agung. Yelah di nafsu dari nabi ladi. Waya takabaru sombong ladi ala gori kalian ladi. Wa Rasulullah Rasulullah tayakul madu Rasul inna saladi taning alina di alina raka. Wa inna mal adimu tanai jalman agung mah etaman jalman. Olan kosong man an hadha tina itu akhlakul kibri wa athari. Waman sabar jelma sol kholan kosong man anu tina hata lam yakun tebuk tiata beriman mal ta'adun mengkumagungan wa takaburun somu. Walali mari jelma alim etawari alim etaladi anu pahi mengerti iladi. Nah, Allah Ta'ala etakolan adu Allah. Lahu kaladi. Inna laka sentepi kenanjen indana di abdi non kodron ayah martabat malam taro salagi teningali anjen di nafsi katari anjen kodron kana martabat. Bain doa itala meningali anjen laha kana nafsi kodron kana martabat. Pala kodron tuya martabat taka ka anjen indana mengurang. Waman sahabai jil malam ya alam nutunya waman. Hada. Karena itu annallaha ta'ala kola. Minadini tina agama pasmul alim maringaran alim malikaman etakib bumbuhan. Waman sahabai jelma allamahun nyawakman kana haga. Lajimah wajib kaman non alayat takabarot usombong man. Walayarot ini ngaliman dinapsikan dinaman kodron kana pangkat. Padari takaburul alim wal abid. Etawari ada etatakaburu sombong bil ilmi ku ilmu wal amalin ku amal. Jelma alim sombong ku ilmunya. Tukang ibadah sombong kunaona ku amal. Ngarasa diri pedah getol ibadah. Kenapa peting udang batu masare. Rasa urang pamulyana tinimbang batu masare. Tak kaya ngurai. Tapi rada kena kena hati. Kan nubi surga lima hati-hati. Nusok ngabudagun setengah jam opat sih. Setengah opat. Gak aja nyaman dulu sumbu BHS kan. Aduh, tentunya teman berarti nam nyindir kan ada. Kau berarti hati menunggu dagun macam. Sari sun berkati lo kata kata keburu sombong dihasbi ku alus tendak turunan sombong ku sombong turunan warna sabi kebesna turunan. Paladi ari anu lawet kalari nasabun sari pun ari turunan mulia eta ya stahkiru ngahina kedia di iman ka jelema. Baesan utaya talau kama non dalikan nasab itu turunan. Wai kana sana jambu di iman eta arfa leuwih luhur minggu tini mang lagi. Naonana amalan amalna wa ilman di ilmu. Kodia takabaru terkadang sombong sabadum sebagian nas. Bayaro ningali badum anana sasetil majelema. Lau kabadum naon amwalun boga pirang-pirang harta wa abidun boga abid wa yakni kumbum yesi kumbum min mukola kotim tina nyampuran nas wa mudala satin babarengan diuktin nas samroto ibu anak takabur ala lisan ita takabur kumende bihi kuhasku wa yakulu ngucap iya badu umligari kalian badu ya nabati eh urang nabati wa ya hindi eh urang hindi. Waya armani he urang armana man narisaan tari anjen wa man jeung harisae tabuka ka anjen wa nari kuring mah tapulan bin bulan wa enak jeung manah limislika ka pantar anjen ayo kalu nang nyarita misli ka kuring wa yan dulu ata ningali misli lai ka kuring wa ma misli jeung serta pantar kuring tata kalam nyarita anjen wa ma jeung perkara yang jeung nu berjalan mah madrau dina tempat pa anak bulan bin bulan. Wadalikari anak fulan bin fulan eta urukun burak dafinun anu dikubur bin nafsu dina hati. Layan paku tinarima pecat anu tina urukun saha nasibun boga turunan. Wa ingkana sana jatuh dina subeta sholihan sholihu akilan boga turunan. Bila anu kajar sana nasib eta kod laya taro sawu terkadang terlembes. Minu tina nasib non dalika itu naon dalika anna pulan bin pulan tindak tidak lil ahwal nalika ajegna tinggal bain gola bau lamun ngalindi ka itu nasib naon god pun ambek atpa amaru mandalika kana godom naon nuru basirati cahaya hatena yes nasib watara sahu sarang rembes ia godom min huti nasib
sama seperti perkara riwayatkeun mah Nabi dzal anu sabidar qol abidar qawal tu qawal tu maduan abdu rojulan kai jilalaki dan Nabi caket Nabi sallallahu alaihi wasallam baku tu mucap abdi lalu karojul yakna sauda he anak sauda qolan Nabi sallam ya abadar top kurang naon asau sakula top kurang naon asau sakula lai satu ayat talib ni baido kaibnu baido alam misawat naon padun keunggulan kola Abu Dzuri rahimahullah padto jatuh yang kere kuring waktu itu mucat kuring di rojili kalat kum nantung anjen pato mincat anjen ala kodi kena pipi kuring pandur tingali ku anjen kaya pakuma nabau ngelingan kaitu Abu Dzuri sa Rasulullah sesama manusia itu letaruan ngalih betul di nafsi kari Abu Dzuri padan dan keunggulan dikoni karena kebuktian Abu Dzar eta ibnu baido wa anna dalika sena ro'a eta khotoun kasalan wa jalun bono wandur tingali kuanjin kaipa kumata ba'obat Abu Dzuri wa kola'a ngarabut Abu Dzuri min nafsi tina hatena Abu Dzuri sejarah talkiri kena tanggal sombong biama si kodamin kolbok ngedampal suku min takaburin tina sombong alaihi tetap kaya Abu Dzuri in Eropa dina waktunya Abu Dzuri anal ija sena kamuliaan etalayak ma'umu tengah hancurkan kana iza ila dulu kajabanan kainan wa min dalika eta tina ma'ariwiya ma'ari perkara ruya wetenma anna rojulanya sedua laki eta tafahor kumagungan rojulanya dan Nabi caketan Nabi kolang ada usaha doma sedua rojulanya di lawar kanu sedih anna rikuring eta pulan dikulan paman antasari anjen la umma tuboga indung la kata anjen kolang Nabi Yusuf Salam ittahoro kumagungan sarojulanya dua laki Inda Musa caketan Musa, pakola ngadu usaha duma selesina rojulani. Anari kurin nyata pulan bin pulan, hatta ada sehingga itu mahat di saatan kena serapan. Bahwa ngawayuan sholat ta'ala ilan Musa, kulu capin ku aja. Biladi kajilma ibtahorun kumagungan ladi. Balatis abu balik dari jalan menempat salapan, kita min ahli nahu antari anjir nita asyiwa ke 10 nanti sah. Kola Rasulullah, layadaan nah yakin kudu ninggal kensa komul kaum al-faro kana kaum agungan diabain kurupana kaum konsorunya tak jadi abain eta pahman arum di jahannam Allah yakunana tabuktinyan kaum eta ahwan lubihina Allah mengu Allah minat ja'lan tinimbang bangun tayhayam minat ju'lan tinimbang bangun tayhayam Allah ti anu tadliku ngarong-rong iya ju'lan bihana fiham ukiran-kiran irung na ju'lan al-faro